Naon si Irfan? Ya, paling kencang sia. Oh, ah. Aing tuh anu paling parah. Ah, ah, lupa aing, lupa aing, lupa aing, lupa aing, aing. Ah. Coba aing Ah. cobakeun. Ah. Ah, nanti ku sia mah. Ah, ah, pikiran aing. Ah. Dah, lak keluar, bikin ngojek. Ah. Jadi bagian aing. Ini tuh. Lah, penting yang gede. Udah harus deket lah sesama ojek mah harus deket. Lah, aing ada bagus siapaan? Sibuk ilmu naon sih? Ilmu, teu boga urang mah. Wih, Pan. Si di ngalamun gitu. Kunaon sih? Pusingnya, anu mah loba biayaeun. Oke, sakedeung di anak aing lahir. Emang eta bener anak siapa? Lain kemarin anak urang, urang mah teu merasa numpakan. Karena urang pusing lah mang, guna mah. Geus ulah dipikiran lah. Pikiran segala. Bawa santai bae. Heeh, santai, cuman karunya kanyana. Kan bapak mah tuh karunya. Ih, cek monyet barabar anakna. Santai bae, Pan. Kan cek ustad bececet ge rezeki mah nu ngatur, ya. Santai. Oke, Pan, daripada sebete, urang balap yuk. Yuk. Yuk lah, oke. Itu lambat. Mau urang gede tarik urang. Rut. Atau kumaha ta? Si Irfan, bapak ente. Tanggung jawab teu? Tadi sih isuk geus berangkat ngojek, mudah-mudahan dapat duit banyak. Ih lo, kenaon sih sia ribet jasa. Geus potong-potong, pites ieu nih, pites. Ih, gegabah sia, potong-potong bae. Alam tuh harus dirawat, dijaga. Jangan dirusak. Ribet nutup-nutupin. Gak apa-apa ribet juga, pindah tinggal desa sini, artinya aja blow on. Eh, keceplosan aing. Cerita tuh. Dah, biarin. Ah, coba bisa ngana-ngana, Biarin. Ih, La ilaha illallah. Ambil iket. Ustad, ambil iket. Ya biarin, cek aku sia. Keur ngomong naon? La ilaha illallah, si RT. Pokoknya kita lagi ngomongkan si Irfan. Pan kemari ngawakilan meureun nyaho. Masa Irfan teh eta tek tung teh heula tah nyana? Iya kudet, orang kemarin jadi ini juga. Iya udah Pak RT calo ih. Ih. Terus lah, cat RT calo, aing dek shopping lah. Isi panas, kesel hati. Oh, kayak itulah. Sok. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo, anak-anak mau duit bae, aing keur galau ya, gagal kamari aing kawin. Urang duit orang nyanyi, urang daftar KDI, sugan mah terkenal. Siap. Sana aing lagu naon ya? Bae. Nu ngeunaheun. Request request ka aing nyanyikeun kue. Dangdut. Dangdut. Loba ya dangdut naon ye? Terserah. Terserah nya. Dengekeun nya. Dengekeun. Awas yang ngagokan. Ulah doang sia. Heeh. Oke. Naon ya? Lagu naon yeuh? Rek sia aing kan nyanyi. Sia. Lagu naon? Lagu aing. Oh, paham aing maksud sia. Lagu aing kan? Kirin. Aing mah teu nyaho, aing mah teu nyaha, sumpana ge di beja anda aing mah henteu nyaho. Pan capek pan. Tadi mah yang menang di ditu pan. Anu mah sia pangeulaan. Lain mah capek soalnya didorong. Itulah mangkali dia lah. Ha. Atuh lah kitu motor pan. Ulah kena malang ke, sewana ke, ti ditu pan. Tuh ti ditu sewa, ti ditu sewa tuh. Di jalan tilu soalnya pasti rame yo. Kedong, kedong. Tah, kitu tah. Tah, gitu, tinggal berangkat doang. Tah. Oke. Itu tulisan sih, tulisan yo. Tenaga na cek aing ieu tuh. Tuh, gitu tuh. Ih, hebat mamang. Oi. Aing teh ya sia mah. Ah, geus nyantai, kita datang saya mah. Mah, pusing yeuh. Setik deui anak urang dek lahiran kumaha. Tuh, pusing keneh bae. Tadi ku aing geus si bangbaatkeun sia geus balumpat supaya kesangan. Ameh teu pusing. Ih, pusing melulu sih. Kumaha Mang, pan ojek ge leh tuh. Ih, pusing ge Mang, pusing. Geus tenang, tenang, tenang. Sia teu percaya ka nu di luhur tuh. Naon Mang di luhur, toke. Toke toke sia mah, toke moal di luhur. Tuh lalayangan tuh, bakal tani pas sia tah. Ah, geus teh jelas lah geus, geus, kadang. Santai geus. Ah. Mama aneh lah. Tuh, Pan tuh, tuh, tuh. Eh sewa tuh, tapi anak sia itu mah tuh, sewa tuh anak sia tuh. Tapi anak Teresia tuh, tuh, tuh. Oh, eta mah. Hah? Geus tarik teh ceng sia lah. Hah? Mang ngojek. Eh, naon ngojek aing? Eh bapak sia tah kana nganterkeun. Manya sia embung jeung bapak ge. Eh, tah. Atuh Neng, hayu bapak anterkeun. Ka mana? Ah, teu sudi aing. Mang, ayolah geran. Aing shopping ya. Pusing. Eh, lah kitu sia atuh. Eh, tah kitu-kitu ge anu jadi bapak sia leutik ge. Geus, apa adanya eta mah. Eh, geus dijodohkeun meureun. Ageura. Hargain atuh jelema mah. Eh, Ambung Mang, ambung. Ayolah geran. Aing pusing ya. Pan, kumaha ieu, Pan? Aing sebenarnya mah teu ngeunah ka sia, Pan. Kumaha ieu? Mang, ayo Mang, berangkat bae. Urang mah kajian di dieu. Nungguan, nungguan Mamang balik deui. Mang geura. Oh, Mang, geus lah gerak. Ih, cangkel ya. Eh, tuh ayo, ayo. Ayo, tah, tah, geura. Ayo. Gus. Pan, jalannya. Berangkat. Hati-hati Mang. Duh, anak aing geus embung jika aing. Lagi batur. Kumaha nasibna urang aing ye. Namun geus lahiran. Tak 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 tak. Aing ye. Cek batur nya aya pepatah ngomong, amun suara sia yang bagus, urang teh kudu nincakan baturan. Ya daek mu, ku aing tincakan. Daek. Saya dang dieu aing tincakannya. Daek kan? Hah? Mantep yo, kasih aing bakal mantep pokoknya mah. Thank you, aing teh mau bantu. Tahannya. Eh. Apa batur ieu? Pegang, aing cek aing lah. Masih. Eh, tekan lah, aing cek aing lah. Aku takut bila kau takut padaku. Eh, heuh heuh soal yang bagus ya. Tek, tek. Aduh. Bawa sakatul maut ieu. Aduh. Tek, apa tek? Eh, kebelakang lah. Eh, kebelakang lah. Eh lo, udah jadi mantu gua jangan bawel lo. Lu minta apa bae? Anak gua tuh kerjanya cuma ngojek. Buat gua doang makan. Lu kalau mau makan nyari sendiri. Pan gitu sih, Mak. Pan ieu ge anak si Irfan. Apa lu kata? Anak Irfan. Anak gua aja kagak ngakuin apalagi gua. Lu jangan macem-macem lu. Masih bikin kesel gua aja lo. Kagak tahu apa lu kalau gua disenggol bacok, mau lu gua bacok lo. Ulah galak-galak atuh, Mak. Mak, ayam petis. Laguan lu minta petis. Nih petis nih, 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 nih. Laguan baik lu pengen petis, petis, petas, petis lo. Lu kagak tahu apa? Gua tuh beranak Irfan aja kagak pernah. Gua namanya makan-makan petis-petis segala. Jangan macem-macem lu, injek lu. Mana? Ojek rarehe. Kumaha jika naik mah kabaraban. Ah, mantap, menang panglaris si Jai. Ah. Weh, cepet Mang. Cepet pan lah, didorong ke aing mah, melumpat bae aing mah. Mayan tah. Mayan tah. Jigo deui, bager ta. Anak Teresia pan. Ka aing mah mere jigo. Wih, mantep ta. Aing bisa meuli bensin tah 10.000 tah. Bensin kateng. Terus amun sewa deui, diinum deui ku aing. Dorong deui. Kitu aing mah. Kumaha bese Mang? Alah. Kumaha bae aing mah. Terserah aing, hirup-hirup aing. Bodo amat. Kumaha Mang yo, ieu pamajikan aing. Urun baraban. Beas. Obo obo beak. Mang ngojek. Eh, yang Pebi. Mang ngojek, Mang buruan ngojek. Eh, Pebi, Pebi anakku. Mau kemana? Apa sih lu? Tuh, marah kabeh ka aing. Peb, bapak pasti bae tuh. Karunya tuh. Ih, emang semua menang tadi. Yang gilirannya anak. Ih, embung ama, maunya ke mamang bae. Cepetan atuh. Ih. Eh, Pebi, Pebi anakku. Udah, ayo sama aku aja anter. Gratis kok. Pada jeung ojek bayar mending jeung bapak yo. Gratis. Ih, embung. Ayo tuh Man cepet. Ih. Atuh ayo ayo. Pan, tarik tipenya. Aing jadi ngeunahan ka sia ya. Atuh Deng, naik Deng. Ayo, mama, mama. Biluk kudu itu biluk. Ayo dulu. Gas. Guys, ayo. Berangkat. Halo Pan, sing sabarnya. Sabar bae, yang penting kepanggih sabar. Eh. Duh, pusing, pusing. Ah, ya, mendingan balik. Semangat, aing, semangat. Eh, Irfan kemana yuk? Ih, mana buat Irfan? Ih, nu ditinggalkan mah tuh aing mah malah resep tuh, serangan doang. Ih, aja lah. Tah duguan bae di dieu. Laparan meureun. Cinta dia. Lah, sip. Sayang dia. Benernya ojek ya? Mamang. Hei, sehat. Alhamdulillah nama sehat. Ke celana panjang tuh. Oh, celana ge. Cut bray. Mantap ya. Oh. Hang duit mung. Hah? Hang duit mung. Tuh hayang. Ya. Antar urang yuk. Ke mana? Bener ngojek ya. Heeh. Ke Jakarta. Itu ngadorong nah capek jauh-jauh mah. Hang duit mung. Tapi nah lamun capek eureunnya. Oke. Kayak sambung deui. Urang dek ieu dek daftar ilu KDI. Ih, hebat atuh. Heeh, urang tadi geus latihan sampai ieu tadi urang nurutan cek peribahasa tah. Amun dijakan jelema teh orang bakal bagus. Heuh, kurang dijajal ka RT Calo. Bagus. Eta bagus terus suarana, bagus. Bagus atuh hayang ngadenge. Coba tuh, aing hayang ngadenge. Lagu Rhoma Irama nya dengekeun nya. Bagaikan gelombang. Oh, eta teh lagu kesukaan urang eta mah. Atuh kan? Oh. Atuh eta nu teu dirobah. Mahakeun. Eh bacotna bau bae. Ih, atuh ieu mah geus ieu ciri khas. Ciri khas. Heeh, tapi aing tadi rada malang. Soalna ku anu ditinjakan ku aingna eta pingsan dan nyomodar eta si calona. Siapa aja lah, aing ka Jakarta tah yuk. Eh, itu tuh. Aing harap oh poho eh. Heuh, pan nyaho meureun. Eta standar tah. Yuk. Angkat. Poe aing eta mah, poe aing. Ayo. Bagaikan gelombang. Kemana pamajikan aing? Rene gede deui. Duh bahaya ya namun mana ke luar mah. Laguan aja lu, gagal pengen ini pengen itu lu. Mikir pakai otak sama anak gua. Makannya bagaimana? Orang dia aja boleh ngojek, mikir orang mah mikir. Ma, pamajikan aing kitu naon kitu tah? Gue ngomelin bini lu nih. Lagi pengen apa bae? Lu aja kagak pernah ngasih duit gue. Lagi gua ngidam lu aja gua kagak makan apa-apa. Bapak lu kagak punya duit. Gala-gala pengen minta apa bae. Ma, ulah kitu atuh Ma, eta ge pan pamajikan Ipan. Ulah kitu, astagfirullahaladzim. Kitu-kitu ge pamajikan, Ma. Terus mau lu apa? Lu gak senang gua ngomelin bini lo? Ah, Ipan tuh senang. Terus mau lu apa? Kalau lu gak senang, bini lu gua ngomelin bae. Udah bawa sana pergi. Oke, Van. Oke, Van. Istriku, ayo kita ngontrak. Jangan tinggal sama ibu. Ayo. Bener lo. Awas lu minta duit sama gua lo. Ah, aduh mandiri. Lalaguan aja lo. Awas lo, ada apa-apa minta ke gua lo. Meskipun aku tidak merasa mengambilmu, tapi aku tetap menjaga kamu supaya kamu tidak apa-apa. Duduk situ istirahat dulu. Duh, tidak bisa naik ya. Istriku, naikin aku. Aku tidak bisa naik. Oh, nggak bisa tuh. Aduh. Mana tuh? Nah, gitu. Wih, udah gede banget ini mah. Sekarang kita istirahat ya, Dio. Iya, dede suamiku. Aku khawatir sama dede yang di perutmu. Nuhun, nuhun ya dede suamiku, udah mau tanggung jawab. Iya, udah tanggung jawab. Lelaki sejati.